Mang, mie ayam, Mang, ah. Oh, mohon mangga mangga. Sabaraha? Ah, buka. Kan amang nu ngicel, abi nu pembeli, ari harga mah kumaha amang meureunnan. Mohon maksud teh sabaraha mangkok, sabaraha hiji gitu. Hiji lah keur abi hungkul da. Oh, mohon mangga mangga. Ya lada teu? Duka atuh kan teu acan direosan. Meureun ka abi nyebatkeun lada jadi kumpulkan publik meureunnan. Sanes, maksud abi teh nganggo lada henteu. Kan jalmi teh rupi-rupi, Mohon. Aya nu resep lada, aya nu henteu gitu. Mohon. Tah ari akang resepna naon? Ai resep abi mah mengbal. Goblok. Ah, ieu banyak tina mie ayam kana mengbal sok sajauh-jauh. Kan ieu amang tadi nanya karesep, ari karesep mah meureun hobi. Eh hobi abi mah mengbal. Ieu mah kieu lah nya, amang bade tumaros ieu mah nya. Mohon. Kinten-kinten upami ngagebugan anu jajan mie ayam sok rewel sabaraha tahun penjara eta teh. Eta mah da abi mah judul lagi meser mie ayam. Ah, kumaha maneh?